Mang Acil Gentra Suara dina acara Dongeng Sunda. Oh, gitunya. Di mana jeung iraha waktuna teh? Kuring nama aja bah. Sia geuning belegug alahit. Sia bener-bener teu ngarti isukan sia tahun hareup aing supaya kaburu modar manten sateh. Alah teuing sok wanya atuh kudu isukan kehead sia. Ayeuna ya aing geus karasa eungap ya nyadekeun dada aing burukan syahid. Ngadengi kitu Japra teleleda harita teh. Terus diuk satu kangen gaper. Terila kadengin narik napas 3 kali. Dampalingin ditumpangkeun dina 2 tuurna. Ser sanggis musir katampoleungeun Japra teh ngageter. Terus eta kekuatan anu aya dina leungeun Japra teh disalurkeun kana awak gaper. Terila awak gaper teh ngageter akibat 2 kekuatan bentrok. Harita kadeng gaper teh batuk terus pak rolo ngaluarkeun getira lamaran tina wiwirna. Aing lepeuit. Sanggis sababaraha menit harita awak gaper teh katempo ku Japra. Henteu pias teuing kawas tadi. Waduh, aing umur-umuran oi. Kakara eleh wewesen tak ku budak satepak. Sugan aing teu satata pangartina jeung diri aing. Gelo teh hit. Kitu pok-pokanana gaper. Sanggis ngarasa dadana rada ngemplong akibat bentrok 2 kekuatan jeung Darman. Pok Japra teh nyarita. Abang Guru, nah geuning bisa nyarita kitu atuh. Ke. Saha anu geus ngabalukarkeun awak Abah bisa tatu saperti kieu. Boa-boa tah anu disebut budak satepak teh si Darman anakna si Wikanta tah anu binasa ku kuring waktu di Huma. Alayang aing eta pisan oi. Benar anu disebut ku sia teh. Heit. Ngaranna teh si Darman tah anak si Wikanta oi. Tapi samemeh gaper nuluykeun caritana. Terus ngalieukeun ka sakurilingeun eta rohangan. Nempo gaper jiga-jiga anu diteangan. Japra surti pok nyarita. Kumaha Abah? Neangan si Brewok jeung si Sarkoni? Aduh, hampura Abah. alah aing kunaon deui si Brewok jeung si Sarkoni. Japra, kunaon hit. Boa-boa aduh aing geus yakin yen si Brewok jeung si Sarkoni teh pasti modar deui wae tah. Kusaha modarna hit? Ari si Sarkoni jeung si Brewok mah batelakna waktu di leuweung bah harita teh keur megatan jalma anu tas manggung. Tapi dah kabeh ge peraya ngan aya hiji jelema tah anu nulungan nyaeta anu kasebut si Darman teh anu bieu dicaritakeun ku Abah. Kuring teh ijen patutunggalan nepikeun ka kuring ogenan ampir-ampiran ngemasing pati. Tapi untungna kuring teh ngan saukur kamaotan wungkul. Tah sasebot manehanana nulungan anu tatu tah anu dibegal ku kuring. Nya kuring teh lumpat we ngabelenes nyalametkeun diri. Ari si Brewok jeung si Sarkoni mah perlaya eleh ngadu jajaten tah jeung jalma penekel penek teuing saha ngaranna mah anu penting mah nu tas manggung. Kitu tah Abah. Alah aing. Hai.
atuh beak balad aing tarik itu mata. Kapetengan aing teh. Dimimiti budak aing anu gelis sinolista. Si Patmi nepikeun ka perlaya. Terus deui si Brewok jeung si Sarkoni sarua deui nya modar. Ari si Birong kumaha tah si Birong lalakona anu basa penting tadi sarua ngaranjah nu ini ke belah kulon. Nah hati kadelo-delo deui di dieu ngan sia wungkul sorangan. Kitu cenah cek Gaper nanya ka Japra. Pok Japra teh nyarita. Tah perkara si Birong mah kieu Abah. Nalika kuring ngaranjah lembur Cisalak, kuring teh papanggih teh jeung hiji aki-aki anu make dangdanan sarua bodas. Tadi lembur eta teh kuring teh hampir-hampiran patelak tah jeung eta hiji dedegan. Hampir-hampiran kuring ogenan eleh jajatet jeung eta dedegan aki-aki teh. Nilik tina dangdanana mah eta aki-aki teh lain jalma samania tilu manea tah. Kitu tah Abah. Lalakon salengkep nama kieu yeuh. Cek Japra harita teh. Bari barabat nyaritakeun kejadian anu kaalaman kumanehanana sabalad-balad di papai eueun kaliwat hiji oge. Sarila Japra nyaritakeun kitu, naon anu karandapan kumanehna sabalad-balad, Gaper ngagerentes dina jero hatena. Wah, berarti si Anang anu aya di lemur eta teh. Lamun aing teh ngajengkat ke siji kapastian aing bisa patelak didinya. Hei, keur maeukeur aing teh kaayaan kadeseh tah. Kudu ngaran si Darman. Heran aing mah. Kisaha bisa neleman jurus Puragabaya. Da teu mungkin jurus Puragabaya anu dipibana ku si Darman ti si Anang mah. Bari jeung kitabna oge kapan geus ri aing. Si Anang mah moal mibana jurus Puragabaya, sing patelak oge jeung si Anang diri aing teh. Aing mah moal mungkin eleh moal aing mah. Moal bot eleh jajate. Teu mungkin pangartina ngalewihan diri aing mah. Teu aing mah teu mungkin. Kitu cenah cek gerentesna hate Abah Anang. Nya sanggeus kitu mah Pok Japra teh mungkas caritaanana. Dah, jadi gitu Bah Guru, cerita nama. Wah, baru gitu oi. Kitu harita teh cek Gaper. Sabadana ngadengi segala rupa ceritaan Japra. Abah Guru, di sim abdi nada pamit atuh. Bade milarian landong heula tah kaleuweung. Keur namaan Abah, gancang-gancang pulih deui. Hai, alus oi, alus. Tapi dewek eueuh baturnya oi. Lamun sia ini, tapi teu naon lah, asa ulah lila we. Aing eueuh batur ngobrol. Jeung ka ditu. Kitu cenah cek Gaper. Bari nita init ka Japra. Nya geus aya idin ti guruna kitu mah. Japra teh teu antap parah deui malikeun awakna. Celeng kaluar, siut blesat. Japra teh sakiring ogenan geus leungit tina panepona Gaper anu maksudna arek neangan piobateun sarupaning dangdaunan jeung akar-akaran anu aya di leuweung supaya guruna bisa pulih deui sabihara-sabihari. Teu ngeunek sababaraha lila tarojol teh harita Japra geus datang deui. Bari mawa hiji bungkusan anu ditekor ku daun cau. Nya sanggeus kitu mah Japra teh terus ngaracik eta ubar. Bari make cai saeutik nya sanggeus beres masong diasongkeun harita teh ka guruna. Pok nyarita. Abah, Bah Guru, sok kadinya lah dileut heula supaya Abah teh tereh jag-jag urang males pati lah ka musuh-musuh urang. Ari Abah geus jag-jag mah. Kitu cenah harita teh cek Japra. Oh, bok kadieu kan. Ku aing arek dilaklak. Gap ditampanan harita teh ku Gaper. Regot diuyup tepikeun ka erepna eta cai ramuan teh. Nya sanggeus sabora menit ti harita karasa ku Gaper teh awakna asa harampang
pok nyarita deui ka Japra. Toh, kalau sahampang aja nama ya. Aduh, awak dewek teh ya. Hait. Dangekan ku sia ya. Sok latihan sing balenar tah lalati barudak. Anu aya di ieu paguron, sesakna sabaraha urang. Engke urang burak-balik dah lemur si Anang teh. Geus hiji kapastian pasti si Anang teh balik di kajebulan lah. Moal mungkin aya di lembur batur. Hait. Tapi dagoan heula lah. Samemeh aing datang ka dieu siap ulah waka-waka nyeun kaonaran di lembur-lembur pepeuteuh. Beusi awa bekal sok reot anu aya di Guha Pacinan. Da aing rek puasa. Ek ngolahraga di Guha Pacinan. Ngadengi Gaper nyarita kitu Japra. Unggut-unggutan pok Japra teh nyarita ka guruna. Semohon guru. Mangga. Naon anu bieu dicarioskeun ku kuring siap dijalankeun. Siap guru, siap laksanakan. Ari sia kawas keur PBB wae maka jeung siap sagala. Lamun mamake maju jalan sakalian kadinya. Hei. Kitu cenah cek Gaper. Nampo kalakuan guruna kitu Japra ngan ukur mesem. Arek seuri bisa disentak jeung ditampili. Nya sanggeus kitu, pok nyarita deui. Jadi kitulah. Urang teh kudu siaga kana caritaan abah nu bieu. Japra, dangekeun ya. Salila aing di leuweung Pacinan sia teh ulah wani-wani asup ka rohangan aing bepeuteuh nya. Pokona ingat omongan aing tah. Kade ku sia kudu diperhatikeun jeung dilaksanakeun. Hait. Kitu cenah cek Gaper. Cacap nyarita kitu sakilat awak Gaper teh ngacurela celeng-celeng klepaples. Geus eueuh di eta tempat ninggalkeun paguron anu aya di Gunung Rengrang. Wanci harita teh geus nyedek kabeurang. Sasatoan di sabeureun eta leuweung, reang di sarada. Kayaning manuk leuweung, kitu deui surili dituturkeun ku lutung anu pating guraya. Nutur-nutur anu keur jojorelatan lumpatan dina sela-sela tangkal kai anu galedhe. Katambah-tambah di harieun. Abong kayan leuweung geledegan, taraka sabaku jalma. Kebat lumampahna Gaper nuju ka leuweung Pacinan. Maksudna mah arek ngasakeun elmuna anu aya dina jero kitab anu ngaran kitabna nyaeta Haur Ireng. Anu baheula dipibanda ku guruna nyaeta Eyang Surawaja. Wanci harita teh geus nyedek kaburit. Reangna sasatoan leuweung anu mapagkeun jajadu garong-garong. Sora tonggeret patemalan jeung baturna. Ngabejaan wanci beurang bakal kaganti ku peuting. Hibarna layung koneng anu mayungan di sabeureun eta leuweung Pacinan. Gaper teh ngarandeg ngarasa awakna asa leuseuh. Pok nyarita sorangan. Waluh, lamun seug aing teu buru-buru ngajengkat, bener-bener bahaya pati keur aing ya. Bari nyarita kitu teh, sirah Gaper digodag-godagkeun bangun anu ngarasa tugenna. Ngalaman kateter wewesen ku budak satepa. Nya sanggeus kitu mah jeleng-jeleng les awak Gaper teh geus ngiles deui kahalangan ku kakayan anu aya di jero leuweung. Barang asrog ka sisi gunung anu pupun cerutna aya bibir guha. Caul, curalit celek. Awak Gaper teh geus aya dina bibir guha. Barang celek teh kadenge sora cai anu ngaguru. Bari jeung huas heos ka manadae. Kabawa ku angin anu maju kaluar. Eta lawang guha anu sok dipake reureuna Gaper. Barang keur ngajajanteng kitu dipapag ku sora anu ngagaur tarik pisan, bangun anu kajenyeria. Horeng si mana horeng sora si belang anu manta kukurayeun. Lamun seug kadenge ku jalma biasa mah. Ngadenge gaurna ogenan mantak ngalengherak kapaehan. Pok Gaper teh ngagerentes dina hatena. Aduh, aya naon ya? Hait, si boang solana bangun manggih ka nyari. Boa-boa ngaranapan patelak jeung musuh aing ya. Kitu cenah cek Gaper. Cacap nyarita kitu. Jeleng curalit.
Sakilat awak Gaper tegis aya dina jero guha. Barang serog kaeta tempat anu sok dipake reureuna. Kasampak teh si belang keur kokosodan, bari awakna pinuh ku getih, dina sungutna terus ngaluarkeun getih. Nempo kayan kitu, Gaper ngagerentes dina hatena. Wah, sebelang tatu ieu mah yo. Kabeunangan ku hiji tenggelan. Nah, hana pikeun kasungutna ngabudah pinuh ku getih kieu deui. Cacap nyarita kitu kadenge ku Gaper. Eta maung teh terus gagawuran. Hiuk aya angin gede pisan, teuing ti mana datang. Barang jeung ngalingitna awak si belang, kolepat les. Angin anu ngahiuk eureun sapada harita. Balik deui kana kaayaan samemehna. Anu kadenge teh harita ngan saukur ngaguruhna sorat cai anu aya di jero guha, anu dicecingan ku Gaper. Nempo si belang ngaleungit, gorowok, Gaper teh ngagorowok. Tepikeun kalalay anu di jero eta guha ge, rabul kalaluar, bagat ning kuat-kuatna sora Gaper anu lain make sora samanea. Belang! Belang! Wah, dasar manusia edan, heit! Rasakeun wawales ti aing. Saha mangkelukna setan alas, saha anu geus ngabinasakeun ka si belang tah. Dagoan aing anu bakal mere perhitungan ka sia. Dagoan sia manusia. Kitu cenah cek Gaper. Sakilat Gaper teh asup kana hiji rohangan. Terus nyokot hiji bungkusan. Sanggeus dibuka pok nyarita. Aing kudu namatkeun ka sakabeh ilmu anu aya dina jero ieu kitab ye. Salila 40 poe 40 peuting. Kitu cek Gaper ngomong sorangan. Samemeh ngamimitian Gaper teh mukaan eta kitab heula. Barang keur mukaan kitab kitu, Gaper langsung eureun. Barang ditilik-tilik ku matana, kasurung ku panasaran dina hatena, pok nyarita. Allah, nah ganeng ieu kitab teh sababaraha lembar ka tukangna. Geus eueuh tulisanana ieu mah ye. Wah, buah-buah kabasehan sigana ieu mah. Waduh, hit. Bener-bener ieu mah basa aing keur kabawa dina cai walungan tah. Anu kasebut walungan pagar bumi. Waduh, bahaya ieu mah. Hit. Bawa ieu lembaran teh bagian hiji-hiji na ajian anu pamungkas tah. Beukeun namatkeun ieu jurus-jurus Puragabaya. Tapi anu penting ilmu Puragabaya ku aing bisa kapemilik. Leuwih pinonjol jeung anu dipibana ku si Anang. Ait. Kitu cek pamikirna Gaper bari siap-siap naon wae anu rek dijalankeun pikeun neruskeun jurus-jurus Puragabaya. Ganti berang datang peuting, ganti peuting datang berang. Kitu jeung kitu we poe ka poe teh. Gaper terus ngulik diri ngasa awak, nurutkeun anu aya dina eta jero kitab. Teu mikir teuing kumaha jeung teuing wanci naon. Kaayaan disaluareun eta guha anu aya di tengah-tengah leuweung pacina. Cag urang tunda heula lalampahan jeung kayan Gaper anu aya di sajeroeun guha. Ayeuna urang caritakeun Japra jeung baladna anu anyar, hiji kapetengan anu kapake ku manehanana anu ngaranna Kowar. Japra jeung Kowar harita anu boga tugas pikeun ngalatih anu aya di paguron. Nya sanggeus ku Gaper ditinggalkeun mah. Japra jeung Kowar teh terus ngaronjatkeun latihan-latihanana anu dipimaksud pikeun babahan keur ngagempur musuh-musuhna anu aya di lembur jebulan. Ngarasa geus cukup latihan poe harita pok Japra teh nyarita ka sakabeh murid-muridna anu araya di dinya. Ka sakabeh anu araya di ieu patempatan, kuring teh kaamanatan pikeun ngaronjatkeun ngolah awak jeung ngaronjatkeun tanaga anu aya di diri urang. Jadi teu ngandalkeun tanaga biasa wungkul. Tapi kudu dibarengan
ku kekuatan lapisan anu remen dilatih kaharti teu kuaranjeun Karti dengekeun ku sariasa kabeh urang teh kudu ngaronjatkeun kabisa diri urang pikeun ngayakeun perlawanan sakumaha anu dipapatahkeun ku guru urang samemeh guru urang ninggalkeun ieu patempatan intina urang teh boga maksud jeung tujuan keur ngagempur musuh-musuh urang anu geus coba-coba ngahalangan kana lengkah urang cacap nyarita kitu pok Kowar teh mairan kana omongan Japra negaskeun yen guruna bakal ngasakeun pangartina di tempat anu biasa. Ya dagapkeun pokona mah ku aranjeun sia kabeh. Maksud guru urang ninggalkeun teh lain arek salawasna sadela lain. Jadi salila teh manehanana teh aya tujuan maksud ngasakeun pangartina kitu maksud caritaan Kang Japra mah kitu mudah-mudahan wae ku maraneh teh bisa dingartikeun, bisa dilenyepan kana sagala rupa tindak tanduk guru urang. Teh ku sabab kitu maraneh teh kudu ngagugu naon anu kudu dilaksanakeun ku urang. Ulah samana-mana asa aing geus boga pangarti cukup dina pragna dijajah jeung musuh urang kabuktianana eleh. Teu hade kikituan teh anu mantap hayu urang ngasakeun latihan teh ayeuna keneh. Kitu cenah Cek Kowar. Nyaritana estuning norolong kawas kacang ninggang kajang. Tak kitu euy, bener euy. Ngan sing rada perlente atuh di dinya Kowar. Salaku anak buah dewek anu geus dipercaya keur ngaluluguan barudak di paguron. Cik atuh ngomong teh sing pugu komapeuna. Atuh dari abdi mah teu sakieu kaayaan Kak. Jadi lamun diroba teh sok rada hese. Sararea ge kudu ngarti kana kaayaan sing puring anu sapertos kieu. Kudu nama di dieu teh leuwih ngarti kana karakter jeung adat istiadat kuring saperti kieu sok pek-prak kadinya laksanakeun. Jeung naon anu diinstruksikeun, naon anu dititah ku kula, kumaraneh bebeujah kudu dilaksanakeun. Alus ya dari maksud nama alus. Tapi ngomongna sing puguh ari jadi lulugu teh montong kawas tukang obral anu di sisi jalan sia teh keur ngatur strategi. Kapan mohon Kak? Jadi strategi teh salarosna mah kudu diatur ku urang. Supados naon? Supados urang teh aya dina kemenangan dina derna urang ngalawan jalma-jalma anu geus ngadoliman ka urang, jalma-jalma anu geus ngahalangan kana lengkah urang. Kapan urang dari geus latihan asyak mah gampang atuh bisa ngukur kana kekuatanana kitu tah Kang. Oh, pek we lah. Ku cara sia aing mah nyarenkeun are kumaha keur ngalatih barudak supaya loyu jeung aturan guru urang anu geus jadi amanat ka urang sadaya. Nu utama kudu bisa nangkis kana serangan eta lawan. Eta modal utama dina hal bela diri. Kaharti teu ku sariasa kabeh. Sakabeh rea ngajawab atuh. Ngan palebah Kowar nyarita kabeh pada muringis. Ngariutkeun halisna sabab kadang-kadang dina nyaritana ngaburusut kawas engang anu kaluar. Nyasa geus kitu mah kaselang aya nu ngajagrakeun dahareun di hareupeun Japra sabalad-balad teh dahareun jol ngabara. Tah, sok ayeuna mah radang heula engke lamun geus ngarasa cukup leureuna sok tuluykeun deui latihanana ka ade jeung pebeujeuh kudu dilaksanakeun sakumaha amanat guru. Kitu cenah Cek Kowar. Marentah deui ka anak buahna manehna salaku wawakilna Japra. Nya geus kitu mah beraksa kabeh nu aya di jero paguron teh. Dalahar balake serakan keur maeukeur geus waktuna barang dahar. Ayeuna kabeneran dijagrakeun susugu. Harita teh wanci geus nyade kaburit. Sasatoan reang di sarada. Kayaning jangklik jeung cicir. Barabat, layung koneng teh mayungan. Marengan tilu jalma anu keur lumampah. Ari eta jalma teh anu dua mangora keneh, ari nu hiji deui geus aya umuran. Pok anu ngora keneh teh nyarita kanu rada tengah tubuh. Ece, dupi ka jabulan teh tebih keneh. Kitu pokna teh. Tumanya ka hiji awewe anu jiga lancikna. Bari jeung napasna ngarasa capek. Jiga nama tas lumampah kaayaan rada jauh. Ih, ai, mapah kieu mah lumayan teu sapoe-sapeting deui ge nepi. Lamun lumpat mah nya sapoe ogena jigana teh tepi. Kitu cenah.
cik awewe anu rada tengah tubuh. Horeng si mana horeng eta teh Iwin jeung Asih. Kitu deui dibarengan ku Nini Ratmi. Ih, Nyai, mama lain teh kaingetan hayang lulumpatan teh ngan karunya tak ka Nyai anu kakaracager tina tatu akibat patelak jeung si Japra. Sok sieun aya balukarna tah kana awak Nyai. Mama embung geulis. Bisi kata Nyai kumaha onam, bisi disalahkeun ku Bapa Hidep. Nya sanggeus kitu manutiluan teh terus ngalengkahkeun sukuna. Lumampah teh kacape. Harita dihareupeun Asih katempo aya tangkal anu dahan kaina ngaroyom. Sameme Asih nyarita ngabagikeun heula paneuteupeuna ka Iwin jeung ka Maratmi. Cece, ma kabayang ku Asih. Dia tempatnya tiis panginten upami diangongiuhan. Tu di payun aya dahan anu ngaroyom kabayang linduhna. Pami diangeureuh heula ku urang. Yap ma ece urang reureuk we heula di dieu. Cacap nyarita kitu pok Iwin teh nyarita gagancangan. Bari jeung ngalengkahkeun sukuna hayang buru-buru tepi ka eta tempat anu dituduhkeun ku Asih. Nya Nyai, hayu atuh burukeun ece ogenan geus hayang reureuk heulaanan. Maratmi ngagarentes dina jero hatena. Deng gareulis, anak-anak emak. Hampura emak jeung Bapa Hidep teh tepikeun ka kudu ngalaman hirup kalunta-lunta geuningan hidep teh. Ku kalakuan si Gaper tepikeun ka kudu ngalaman papisah jeung salaki hidep. Rumah tangga keur beberat sanga. Kitu cenah cegerentes hate Maratmi, tapi teu kebat. Dina dadana anu karasa nyadak kasurung ku rasa sedih. Berbayi dina sela-sela bibir mata Maratmi teh anu ngalemereh kana pipina. Hiji cimata kasedih anu ngarakaca kana kayan kulawargana. Sabot Maratmi keur nyusut pipina, Asih ngalieu pok tumanya. Bangun ngarasa heran nempo indungna bangunna langsa. Tepikeun ka cimata ngalemereh. Ari emak kunaon deui emak? Nyamutan naon emak teh? Ulah sok kalanjoran atuh emak. Kapan Asih matos kapenak ieu? Ngadenge Asih nyarita kitu, Iwin anu keur ngalengkahkeun sukuna ngarandeg sapada harita. Pok milu nyarita. Ih emak, sumuhun ulah seur emutan. Da ayeuna matos tepang sareng nu dipilarian mang taun-taun. Tos ditepangkeun ku Gusti. Mama kantun sehatna kantun jagjagna wae. Tangtos abah ge panginten bingaheun upami ningali Asih sumping teh. Pokona mama ceking bari ngalamun bili teu telejog. Yap urang reureuk heula tuh di handapeun tangkal anu linuh ieuh. Angin ngahiriwir mantak seger di papaes ku sasadaan leuweung anu reang patemalan. Tu tingali manuk dudut sok perhatoskeun sorana anu patemalan jeung manuk lontrok. Dialokan ku manuk cangkoreh. Ditema deui ku manuk saeran anu sarua milu ngahibur teh ka urang. Urang lenyepan eta sora-sora manuk teh mantak waas ka ayanana. Kitu popokanana Iwin bari gek diuk anu kebeneran pisan aya batu lemprah di dinya. Jiga-jiga anu ngahaja disadiakeun. Gek tiluanana diuk bangun genah pisan. Pok Asih teh nyarita nyambung kana caritaan Iwin. Ari cece aya wae piraogenan sora manuk mani kudu dilenyepan. Ngadenge Asih nyarita kitu teu lila Iwin teh ngajawab. Bari jeung nyusutan kesang anu maseuhan kana beheungna. Ih Nyai, sok geura ge urang lenyepan eta sora manuk teh. Kumaha ece? Sok atuh ku cece lenyepan. Anu kahiji manuk dudut, pokna teh dut dut dut. Ditema deui ku manuk lontrok, rontok rontok. Ditema deui teh ku manuk cangkoreh, pokna teh koreh koreh. Terus we dialokan ku saeran, koret koret cenah kitu. Cacap Iwin nyarita kitu Maratmi mesem. Pok Asih teh nyarita ka Iwin anu jadi lancikna. Hei ting, nah gini ngecemaya ya wae pirage sora manuk. Keun wae bade saling rontok, bade saling dudut ge. Terus siri koreh, ditema ku manuk saeran, koret koret kitunya. Aya wae ari ece. Ngadenge Asih jeung Iwin nyarita kitu Maratmi ngagarentes dina jero hatena. Abah, si Nyai teh geus kapanggih. Sok abah geura mulang ka jebulan kumaha di dagoan ye di imah.
Muga-muga incu urang ogenan geus aya sagigireun abah urang ngariung di jebulan jeung anak incu. Nampa Maratmi juga ngahulang deui kareret harita teh ku Iwin pok nyarita.